mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan dongeng di karaosnya ya. Tos bagian ke-108 mesa pada Mang Jaya namakeun bagian ke-108 ayeuna Mang Jaya bade nganca bagian ke-108. Ulah kirang-kirangnya ngapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Dina Mang dongengkeun ieu dongeng kirang ngagemakeun Mang Jaya nedah hapuntenna. Mangga dongeng nu judulna Rusia Curug Cikidang karangan Kiliksa urang lajengkeun bae para mitra nincak bagian ke-108. Namun para mitra sadaya upami cenah para mitra sadaya ieu ngodok saku kusiwa cenah kusiwa ngodok saku ieu tah cenah mere duit ieu keur maneh sedikit kusiwa ngodok saku tah ieu mere duit cenah keur ieu keur ongkos cenah kitu para wargi ditu diantawisna kecapanganteur dina basa Sunda. Atuh dongeng nu judulna Rusia Curug Cikidang karangan Kiliksa ayeuna nincak bagian ke-108 mangga nyangakeun wilujeng dadangkeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang. Sakumaha nu kauningan nyinining parantos leungit deui para mitra cenah. Carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang karya Kiliksa dina bagian ke-108. Mangga nyangakeun. Para mitra kaum dangu, keur ngahuleng mikiran pilampaheun cikikik aya nu seuri mata kukurayeun. Lantaran sorana ngirung jeung jiga aya di mana-mana, puguh meuni calangap ading reuwas jeung sieun kabina-bina, bulu punduk muriding meuni asa kandel sakujur awak ngadegdeg. Wah, cilaka ya kunti ngaliwat. Aduh, kumaha mun emongan mangkaning keur sakieu weritna ieu teh. Ceuk ading tuluy rarat-reret kahilir jeung kagirang. Sieun aya kunti breh nemponu bodas ngabeleg-beg luhureun cai. Sigana teh tapak napak sancang. Teu napak kana beungeut cai ngageuleuyeung ngadeuketan ka ading. Cikikik kadengen nu seuri dibarengan ku sipating kucuprak dina cai. Aya sada loba meri nu ngojai atawa entog nu meuntas walungan. Ngadenge kitu hate ading beuki teu puguh rasa, keung jeung sieun geus ngawasa kana dirina. Sukuna ngeleper tu urang nyorocot jajantung ratug dibarengan ku pating sariakna sakujur awak meuni asa paranas diri. Keur kitu aya deui nu seuri mata kukurayeun puguh we ading meuni ngadegdeg. Harita teh lantaran eta sora datang ti hiji makhluk anu bodas teh. Beuki lila beuki deukeut ka manehanana. Tungtungna reg eureun ngan ukur sadeupa angangna. Aduh, aya kunti, ceuk ading bari molotot reuwas jeung sieun kabina-bina. Buurna beuki nyorocot deuleus taya tanaga lir anu dipupul bayu. Ari leungeun ranggah kaluhur panon buncelik sarta napas ngahegak teu karasa sukuna ngagaleong ka bawah palid ku cai anu kacida tarikna. Tungtungna ading labuh kana cai tarik sewot palid ka hilir. Geus teu kadenge deui sorana sabab rek ngagorowok menta tulung teh kaburu kacocokan ku cai lek kainum lep ngalalep deui. Lek minum cai walungan nu saterusna teu inget di bumi alam. Tunda kaayaan ading ayeuna kocapkeun Bah Jilun. Manehna niatna teh taya beda jeung ading moal wakabali ka lemur lamun can hasil neangan nyinining. Lantaran inget kana janji mangkurip teh yen sing saha anu hasil mangihan nyinining eta nu baris jadi salakina. Sabada ngider sapoe jeput lilana Bah Jilun ngapruk ka lemur anu sejen. Nu darekeut ka Cibonteng unggal jalma nu patepung ditanya sugan aya nu nyaho. Tapi kabeh ukur malik nanya taya nu bisa merebong bolongan. Atu akhirna mah Bah Jilun teh tepi ka hiji tempat manehna beak harepan. Tanaga geus leuseuh harepan beuki ipis lantaran es tuning taya laratanana pisan. Waduh, kudu kumaha aing ye? Sapoe geus beak kabeh tapi nu diteangan can kapanggih. Nya ka mana nyinining jadunya? Aya nu maling atawa kabur ini corangan gitu? Ceuk Bah Jilun bari diuk dina batu. Kesang nyorolok masihan awak beungeut beureum tananing capek kabina-bina. Basa cahaya layung mimiti hibar parasaan Bah Jilun jadi teu puguh. Asa melang jeung honcewang pipikiran mimiti kaweur. Harepan buyar sarta sumanget jadi ngurangan. Ras inget kana lalakon manehna nu geus kaliwat.
loba nu matak era jeung wiwirang, korban harta, korban tanaga jeung kahormatan nu lain saeutik. Eta kabeh ngabelaan kahayang nu keukeuh hayang ngahiji jeung ninining. Kudu ka mana neangan mun geus kieu aing yo? Nyang hareupan peuting teh keung aing lantaran bingung ku bilampaheun. Tapi rek balik we ka Lemur Cibonteng isukan ka daerah wetan neanganana. Cek Bah Jilun bari tuluy nangtung teu panjang mikir. Tuluy lempang ngajugjug ka Lemur Cibonteng bari mawa hate nu teu puguh rasa. Di jalan lila pisan sabab sajabana tirumpil teh jalana. Oke beuki lila beuki poe kawantu nyorang jalan anu harieum ku tatangkalan. Jeung waktu maju ka peuting tungtungna lempang teh teu sirikna ngarayap sabab jalan teu katempo da kaayaan beuki poek bae. Waduh, kumaha mun geus kieu nya? Ka Lemur jauh keneh, balik deui ka urut tadi moal bisa. Ari tuluy lempang sangsara. Nasib. Bah Jilun para mitra gegeleneng sorangan bari ngarayap lempang bangun lalowang. Kira-kira wanci janari leutik Bah Jilun tepi ka daerah Cibonteng. Ngan jauh keneh ka Lemur mah kira-kira 1/2 kilometer deui. Bah Jilun ngarasa tuluh jeung capek lempang jadi teu puguh. Sup ka jalan satapak ciga nu ngalinur. Kalah ngomengkol ka jalan nu can puguh karuhan. Tungtungna anyog ka hiji tempat nu hara-haraeun harieum jeung loba gawir. Di hanapna aya walungan nu caina gede. Sato-sato leutik nosok disada peuting pating garerit namahan ketir. Pating karoak namahan lewang tapi Bah Jilun kawas geus nekad. Manehna tuluy lumampah mapai jalan satapak calana nu ti kakarait geus teu dirasa. Kala los-los ka ieu aing ye. Nah terus ka mana ye jalan teh nya? Tapi aing yakin ye teh. Ieu teh berasna teh ka sisi Lemur ulah kaler. Moal jauh ti sawah aing mun kitu carana mah rek sakalian we ka dinya ngarabi sareureuh di saung. Sugan we aya miliknya nining aya di dinya. Cek Bah Jilun. Bari tuluy lempang panon melong ka hareup. Tincakeun mah teu dipalire akhirna Bah Jilun ngaraneg. Sabab jalan nu diliwatan beuki rumpil. Horeng jalan nu sok diliwatan ku tukang nyadap, sasat jalan buntu. Reg Bah Jilun harita eureun heula sanggeus mikir sakeudeung maju deui bari nyuai-nyuaikeun rarambu jalan. Pikiran Bah Jilun jadi butek teu bisa mikir kalayan apik. Na atuh barang keur kakarayapan kitu clek nicak batu sagede sirah. Suku Bah Jilun ti jalikeun lantaran batuna longer, kurobas blug Bah Jilun labuh. Tuluy ngaguliti ka lebak teu bisa katahan. Da puguh reuwas anu taya papadana katurug-turug kaayaan di dinya gawir. Puguh teu bisa nahan awak tuluy ngaguliti ka lebak ciga peusing. Bah Jilun mah geus teu puguh rarasaan antara eling jeung henteu. Tungtungna nepi ka siji holokan. Bah Jilun geus teu inget kana naon-naon ngalempreh jiga nu paeh. Kocapkeun isukna di Lemur Cibonteng kaayaan asa ti iseun jeung loba kasieun. Jalma-jalma loba nu teu indit ka pagawean lantaran rata-rata carapeun tas neangan nyinining. Bari jeung teu mawa hasil. Jaba peuting kamari loba kariweuh nu matak geumpeur ka sarerea. Atuh jalma-jalma teh araya bae di imah jiga nu nuhung sungkan rumingkang. Mangkurip geus datang deui ka imah ngariung jeung Pak RT jeung tatanggana. Malah Bioon ge aya di dinya nyawalakeun perkara nyinining anu teu kapanggih tapak-tapakna acan, matak ponok pangharepan. Barang keur ngariung kitu kurunyung inung ading datang siga nu melang jeung hariwang. Lantaran batur-batur mah geus araya di imah ari ading teu aya beja-bejana acan. Aya naon mah jiga nu rusuh teh ieu teh? Mangga atuh calik, ceuk Pak RT. Bari neuteup ka ading nu geus deukeut ka tepas gek diuk dina golodong. Punten kasadayana eta kuring teh sabada tumaros ieu teh. Ma ading kawas nu asa-asa lantaran di dinya loba jalma bisi ngaganggu. Di dieu mah calikna ulah di dinya kalotor, ceuk Bioon bari neuteup kawas nu nyaaheun pisan. Teu tega nempo inung ading siga nu gering. Lah di dieu we nyai bisi ngaganggu ka nu nuju badanten, jawab ma ading teu wani asup. Da tetep sieun ngaganggu kanu keur ngariung. Moal ngaganggu sok atuh ka dieu ngariung. Urang badami sakalian aya naon atuh mak? Kuring teh meuni asara reuwas ieu teh. Mangkurip milu nyarita bari melong ka Ma Ading nu diuk di luar. Kulantaran pada ngaku jeung pada nyamat akhirna Mama Ading teh unggah ka tepas gek diuk. Kieu sarasna Mamang mah teh bade naroskeun pun anak. Nah ka mana ayeuna atunya geuning nu sanes mah parantos sarumping. Meni haneuteun aya di Lemur teh nanging pun anak mah teu moal-moal. Nah kumaha atunya?
Oh naros genjang ading mate mangkurip nanya deui. Muhun mang ti kamari teh teu aya datang matak melang. Atuh saja biti kitu peuting tadi kaimpikeun goreng we pun anak teh sok sieun cilaka. Atawa manggi kasusah. Nu matak isin-isin ge maksakeun ka dieu. Hoyong terang kana jujutanana nah kumaha teh. Ma ading nanya leuwih daria da panasaran ku anak nu teu aya datang. Atuh mangkurip jeung Pak RT katut nu aya di dinya menipating rarenghap. Da memang can aya bejana ading mah kitu deui Bahjilun can datang ka lembur. Kieu teh mak. Kamari jang ading jeung Bahjilun geus badami di jalan teh. Yen rek neangan pun anak. Tak kitu. Nepi ka beunangna hartina marek neangan nepi ka hasil, satungtung can hasil membawa ka baralik cenah kitu. Sabab samemehna geus aya janji pasini. Nah kumaha kitu mang? Mang ading beuki panasaran. Kieu ieu teh sakalian we nya minta disaksian ku sakur anu hadir. Sing saha nu bisa meunangkeun Nining eta nu baris jadi salakina. Mun aya nu hasil kuring merek ngawinkeun jeung manehna kitu. Sarerea colohok bengong da kakara ngadenge harita. Atuh ma ading oge ngahuleng ngadenge kitu teh. Ras inget kana akal tareka anakna nu geus haben we dijalankeun. Tapi teu aya nu hasil. Mun inget nepi ka palebah dinya sok sedih kana hate. Sabab anak nangan sia jeung sial bae tujuan taya nu hasil estu mata kuatir pisan. Namani keukeuh teuing budak teh atunya. Matak ngerakeun hampura we mamang bisi anak kuring nyaluntang da geuning kitu kahayangna. Mading tamada era ngadenge lalakon kitu teh bisi anakna mah hiwal ti batur. Teu naon mah teu naon-naon da nu boga kahayang mah kitu. Jeung deui lain nu boga kahayang model kitu teh lain jang ading wungkul tapi Bahjilun ge sarua. Kuring nyaksian sarta nya tujuan kana kahayangna Bahjilun. Urang duakeun we ku sarerea sangkan hasil neangan pun anak. Da kuring ge milu bungah mun aya hasil mah meunangkeun Nining kitu. Cek mangkurip daria pisan hatena teh. Manehanana geus manehna ge era ku indungna ading teh sabenerna mah hatena mah. Nyakeun wae atuh ari kitu mah percaya ka sarerea premios atuh rek ngarit heula mah teh can boga jukut ieu teh. Indung ading amitan ku sarerea dijurungkeun leos balik ka imahna diteuteup para mitra kunu araya di dinya. Harita para mitra Pak RT tuluy nyarita deui. Kumaha mun teu hasil mang ka mana neangan Nining teh atuh? Pak RT mah harita teh nanya sabada mah ading balik panon melong ka mangkurip. Nya urang muntang tulung we ka aki antri da geus janji rek ngabantu. Ngan urang kudu ngajalankeun heula tareka sejen tah kitu. Jawab mangkurip tegas najan hatena sedih jeung nalangsa oge tetep gede harapan. Sabab percaya kana kamampuhan aki antri. Tapi apan keur nu diteangan teh ku ading jeung Bahjilun. Namoal matak ngagokan kanu sayembara cek Pak RT bangungeun bingungeun. Nya urang nungguane heula Pak RT susuganan aya nu buru-buru balik. Ulah kamalina teuing neangan syukur-syukur mun bari hasil. Jawab mangkurip tetep tenang atuh geus kitu mah Pak RT amitan heula ka pribumi. Rek nguruskeun heula bubutuh di imahna. Jabat tunuh deui leos Pak RT balik nu sejen ge baralik heula ka imahna. Kalayan pada janji re datang deui mun aya naon-naon. Kocapkeun para mitra indungna ading. Sadatangna ka imah teh tuluy nyokot arit jeung carangka. Sarta teu poho kana karemong keur ngaisna maksudna marek ngarit ka sawah. Ngalajukut keur parab doma ngan samemeh init ngahulang heula bari diuk dina bang barung kawas nu teu geunah rasa. Nah kunaon aing teh atuh lantaran hate teh lelenyapan pating sareblak. Gegebegan jiga rek manggih kareuwas. Palang siang si ading teh cilaka atawa aya kasusah nu pohara. Da beda karasana kana hate tapi keun bae da lalaki geus dewasa jaba loba pangalaman manehna mamuga-muga we kudu maha kawasa teh sing diijabah sing diraksa di jaring si ading sing salamet ulah aya pancabahya kitu ceuk ma ading kop kana carangka. Tuluy nulakan panto leos init ka sawah rek ngarit teu loba pikiran nu lain-lain. Gancangna carita ma ading geus tepi kanu dijugjug. Tuluy mapang galeng mapai galeng bari neangan jukut anu harejo. Sanggeus manggih tuluy ngamimitian ngarit tapi asalila lantaran jukut nalangka. Kalah kapanas we meuni nereptep. Akhirna ma adi ngarasa lieur jung nangtung bari ngelek carangka.
moal ngarit moal kuat kanu panas kieu mah. Kudu milih anu ieuh ngarah teu lieur kana sirah. Tuh hanapeun tangkal kabung moal burung ieuh geura. Loba jukutan meureun di dinya. Ceuk Ma Ading tuluy leumpang muru ka dinya. Bari tetep rarat reret neangan jukut anu sakira alus. Tekung si lila ge geus tepi kanu dijugjug eureun heula sakedeung. Ngareureuhkeun kacape bari rarat reret. Barang keur kitu kadenge nu haharegungan, bangun anu kanyanyerian kebeg Ma Ading ngarenja greuwas. Jeung aya rasa sieun anu ngagoda kana hatena, bulu punduk maruringkak. Aya naon ieu teh saha nu haharegungan? Na manusa kitu atawa jurig? Ma Ading ngomong sorangan tuluy nangtung bari nyekel. Apunten nyekel arit pageuh naker. Bisi aya nu ngabongohan, panon rarat reret ka palebah datangna sora. Neangan jirimna nu tadi humaregung. Tapi teu katempo naon-naon da bunyi ku kakayon kayaning kaso jeung kirinyu. Keur kitu kadenge deui nu humarurung ayeuna beuki jelas kadengena. Ma Ading beuki panasaran lila-lila timbul wawanena lantaran yakin eta mah sora jelema da teu matak aneh kadengena. Yakin manusa ieu mah. Sabab sorana ge anger kitu jeung deui tempatna ge anger deui. Nu hardina lain jurig atawa siluman. Keun sia ditempo ku aing malah na jelema naon atuh nu haharegungan kitu teh. Ceuk Ma Ading bari terus leumpang lalaunan. Bari tetep waspada. Arit dicekel ku leungeun katuhu bisi aya jalma jahat anu maksudna ngadodoho. Beuki lila beuki deukeut breh manggih solokan leutik. Caina rada kiruh da puguh kokocoran ti sawah. Tuluy Ma Ading leumpang mapai solokan maju ngidul. Bari tetep waspada bisi aya naon-naon. Waduh. Aduh ampun, tulungan. Kadenge sora nu haharegungan menta tulung siga nu ripuh pisan. Ma Ading beuki teu kuat. Apunten, beuki kuat pamadeganana sarta ngarasa yakin yen nu gegerungan teh jelema. Saha eta? Kunaon gegerungan? Cek Ma Ading nanya bangun panasaran. Hayang tereh puguh jeung di bisi aya sato nu sorana jiga manusa. Tulung ampun yeung tulung. Minangka jawabanna teh kadenge deui kudu menta tulung rada bedas meusan. Tapi katara bangun kapaksa meakeun sesa tanaga nu aya. Ma Ading beuki yakin tuluy leumpang beuki gancang ngajugjug ka tempat datangna sora. Baranggok Ma Ading meningah huleng sajongjongan colohok bengong nempo hiji jalma nyangkorah dina kamalir. Baju jeung calana rangsak beungeut geuneuk pinuh ku taneuh. Awak kakeueum ku cai sabeula. Ngan untung para mitra irungna mah teu kakeueum. Da ngahajanyang heui kana tamakan ari badan mah teu kuat diusikeun siga nu nyareri pisan. Astagfirullahalazim. Da kunaon ieu manusa teh jeung deui saha bet aya di tempat nu hara-haraeun kieu? Jeung ti mana datangna palang siang aya nu ngabinasa ieu mah? Ceuk Ma Ading. Ngomong sorangan panon melong kanu keur ngagoler dina solokan, beungeut can sidik da kahalangan ku daun bolang jeung eurit. Tulung aduh. Sanu daek nulungan kuring bakal mulang tarima. Kunaon sakahayang nulungan. Aduh ampun ya kuring tulungan. Awak mau dipasiksa. Cek nu ngagoler dina solokan. Bari panon gular giler nyang heui kana tamakan. Ku Ma Ading kadenge kalayan jelas yakin pisan nu menta tulung teh keur tunggara kasiksa. Karunya teuing tangtu keur manggih katunggaraan meureun atawa memang sangsara we ari cilaka mah. Keun ku aing urang ditulungan. Ma Ading teu panjang mikir lantaran ayeuna mah geus yakin aya jalma nu cilaka nu najan kumaha bae ge tetep kudu ditulungan. Para mitra kaum dangu, barang geus deukeut sarta sidik kana rupana eta jalma. Ma Ading meninggal lenyap lantaran teu samar deui eta teh Bahjilun nu peuting tadi tiguling basa keur kakarayapan dina gawir. Ma Ading para mitra teu sadar harita teh. Muru kanu cilaka teh meuni teu sirikna dirontok gep pepeuteyan Bahjilun dicekel. Tuluy harita dijungjungkeun maksudna marek dikadaratkeun ngarah teu kakeueum tapi Bahjilun meuni muringis nyerieun. Sigana teh para mitra sadaya awakna teh asa eumeur urut tiguling anu sakitu luhurna. Aduh. Ya iga muni asa remek. Lalaunan aduh ampun. Lalaunan.
Bahjilun perem nahan kanyeri puguh Maading bingungeun da awak. Bahjilun teh gede tangtuna ge berat pisan. Wayahna Abah, urang hanyatkeun heula ka darat ngarah teu ka keum ku cai solokan. Maading usaha satekah polah ngahanyatkeun Bahjilun tina solokan. Atuh Bahjilun meuni gegerungan lantaran awakna asa pasiksa. Diusikeun tamah nyeri tapi ngawayahnakeun maneh. Da memang teu ngareunah ka keum wae mah sieun hujan tuluy kabanjiran, tangtu beungeut ka keum moal bisa ngamekan. Akhirna najan bari jeung hese beleke, Bahjilun bisa ngagoler dina tamakan. Teu ka keum teuing ku cai solokan, Maading ngahegak capeun. Da pugutas ngangkat jelema nu gede luhur, berat aya 3 tikeleun Maading. Tapi ayeuna mah ngarasa regreg Bahjilun teu ka keum. Aduh, saha nu nulungan ka kuring teh? Nuhun. Cicing heula Abah teh kudu seueur emutan nu nulungan ka Abah teh biangna si Ading, kaparengan ka dieu keur ngarit. Ceuk Maading bari melong. Ka Bahjilun anu panon rada bareuh teu pati awas. Hah? Oh, indung si Ading? Nuhun mak duh. Nuhun pisan kuring teh bungah katulungan ku nu wawuh. Kumaha tuh Abah teh hayang balik ye? Ye awak meuni asa pasiksa. Ceuk Bahjilun gede hate lantaran ayeuna mah aya nu nulungan. Nu kabeneran urang Cibonteng keneh. Kunaon atuh Abah? Nu madak Abah teh ragrag. Peuting tadi nyasab ka jalan satapak kalipek teh nincak batu di Soledad. Batuna ngagulutuk nuturkeun Abah atuh basa Abah ngagulitikeun ngagulitik teh. Batuna ge ningang kana tarang da meuni nyeri bancunur. Bahjilun ngagidegeun sirah. Maksudna nuduhkeun tatu dina tarang. Da kuleungeun mah teu bisa meuni rengkeng asa ditalian bakat ku nyeri. Watir teuing sing sabar we atuh Abah keun ku kuring rek diatulungan. Ayeuna mah wayahna nya daguan heula di dieu kuring rek ku kuring rek ditiungan ku daun cau ngarah teu kapanasan da ari pinah ka nu sejen mah. Kuring mah teu kuat mangkuna da awak Abah teh gede teuing. Ceuk Maading. Dari pisan manehna watireun ka Bahjilun anu sakitu ripuhna. Ya nuhun aduh mah nuhun pisan. Jung atuh bejaan urang demur ya Abah dulungan gitu. Tapi aduh hayang nginum Abah teh. Bahjilun calangap. Kuring mah teu mawa cai Abah wayahna. Nginum cai atahnya, urang neangan cai nyusu ngarah herang. Ceuk Maading tuluy kalayang koloyong neangan cai nyusu nu herang. Kabeneran kiduleun Bahjilun aya logak dina cadas. Bijil cai meuni herang najan leutik ge cukup keur nginum. Atuh Maading harita teh mawa kana daun cau ditengkorkeun, tuluy diinumkeun ka Bahjilun meuni ngalak-lak bakat ku hanaang. Sanggeus niungan beungeut Bahjilun ku daun sapongkol, ku daun cau sapongkol. Maading init kalemur rek laporan ka Pak RT yen Bahjilun meunang kacilakaan. Bahjilun ditinggalkeun heula di sisi solokan bari ngararasakeun kanyeri, awak kapanasan ku panon poe nu beuki luhur. Atuh puguh para mitra Pak RT jeung sabatur-batur meuni reuwaseun. Barang meunang laporan kitu kalayan teu ngalobatkeun badami bring sarerea init ka sawah. Rek mapagkeun Bahjilun nu cilaka. Nu jadi tuluh jalan Maading dituturkeun ku pirang-pirang jalma nu harayang nulungan. Palabah mana Bahjilun teh mak? Pak RT nanya. Sanggeus aya di sawah. Tuh di ditu di sisi sawah palih kulon waya tangkal kawung anu keur disadap. Di handapna aya solokan di dinya si Abah teh ngagolerna teh. Ceuk Maading bari nunjuk. Manehna geus teu malire kana kacape kesa ngucur maseuhan awak. Beungeutna burahay beureum ka poe. Na kunaon make los-los kadinya si Abah teh atunya? Pak RT ngarasahan heueul lantaran baladna meunang kacilakaan. Tuluy sarerea ngajugjug ka tempat Bahjilun nu cilaka. Meningaleut hiji-hiji mapai galeng. Tekung si lila sarerea nepi kadinya, sarerea ngarasa kaget. Ari sabab Bahjilun teh memang parna cilakana. Awakna loba tatu jeung teu kuateun nangtung-nangtung acan. Pak RT teu loba miceunan waktu gancang marentah nyieun cikrak. Prak sarerea digawe da bahan maloba di dinya. Ari Bahjilun pada nulungan ku nu sejen tatuna dikumah sarta nu getihan dibeungkeut ku lamak hideu meunang nyoehkeun tina bajuna. Heuleut sawatara waktu Bahjilun geus pada ngagarotong. Di bawah kalemur bari diabring-abring ku urang Cibonteng. Maading teu tulus ngarit milu balik nuturkeun nu ngagotong. Geus sajajalan recok ngaromong bari ngagotong Bahjilun. Nyaritakeun nu kacilakaan. Sarerea can ngarti kana sabab musababna da ceuk taksiran macana Bahjilun teh teu kudu los-los kadinya da jauh ti jalan gede. Tapi dina akhirna sarerea ngarti
Da puguh Bahjilun sasat keur ngider ka unggal tempat neangan nyinining teh. Sadatangna ka lembur para mitra sadaya, Bahjilun pada ngubaran. Malah Aki antri ngahaja di bejaan pikeun nulungan Bahjilun. Atuh ari geus pada ngubaran mah poe eta keneh Bahjilun geus bisa ditanya lalakona, ngancan bisa diuk da cangkengna teh meuni asa potong. Bahjilun ngagorah nyaritakeun pangalamanana lila salila neangan nyinining. Oh, tak kitu lalakon teh geuning. Kumaha atuh jangkulip, saha deui nu keur neangan teh jeung ka mana initna? Saur Aki antri sabada ngabandungan lalakon Bahjilun. Mohon ki mata keung tapi duka ka mana ayeuna teh ieu da masih keneh aya nu diantosan nya teh jang ading nu milarian maju ka kaler. Heun urang dagoan heula. Na kumaha pangalamanana adunya? Tang tu aya gunana keur urang sarerea da Bahjilun geus yakin gagal. Sumuhun muga-muga we jang ading mahasil. Ceuk mangkurip bari ngalima. Manehna asa teu puguh rasa ngadenge lalakon anu nulungan manehanana katelah katalangsara. Matak ngahlas jeung matak lalawang saterusna Bahjilun diurus sakumaha biasana pada nulungan ngarah tereh cager. Ari jalma-jalma nutas nulungan baralik sawareh cicing didinya sawareh. Para mitra kaomdang, kocapkeun deui ading nu pada ngarep-ngarep teh harita tuluy palid meuni nyeot ka hilir. Ading geus teu inget kana kaayaan dirina asa dina pangimpian samar kana salamet. Tapi sanggeus tepi ka hiji tempat ading ngangkleung ka sisi, reg eureun ti kait kana areuy nu ngaguyun sisi walungan. Kaayaan kacida mata keungna lantaran caneom loba tangka nu jarangkung gede, sarta loba areuy nu ngaguyun sisi walungan. Ading ngagoler sisi walungan can eling-eling da puguh lila pisan ka bawa palidna. Ading loba teu nginum cai walungan atuh beuteungna teh meuni kembung. Sarta beungeut sepa dina kaayaan kitu kurunyung aya jalma duaan. Make papakean hideung nyalampeurkeun ka ading nu keur ngagoler teu empes-empes. Da puguh teu eling-eling. Teu kungsi cacarita jalma nu dua teh ngagotong ading tuluy dibawa ka nu jauh. Ninggalkeun walungan serog ka sisi lembur tuluy ngajugjug ka hiji imah nu gede luhur. Didinya geus nyampak hiji jalma nu jangkung gede. Hei barudak, mawa naon teh ha? Nah bener nu keur diteangan ku urang, coba sina ngagoler di dieu. Sarta hudangkeun, ceuk jalma nu jangkung gede hiji ponggawa kerajaan. Laras Gusti ieu manusia nuju dipilarian ku Nen Putri. Rupina moal lepat parantos ditalingakeun lami pisan. Jawab jalma nu tadi ngagotong ading. Tuluy ngagolerkeun ading dina taneuh, sarta dipencetan kuduaan golok-gok ading ngutahkeun cai meuni juu. Lila-lila beuteungna kempes, kempleng deui jiga sasari kulisik lilir rai beunta. Atuh meuni bungaheun ponggawa teh nempo ka ading siga nu hayang sidik. Hudang manusia, ceuk ponggawa bari mencero. Korejat ading teh hudang manehna ngarasa jag-jag deui jiga biasa, gek diu. Saha anjeun teh aya di mana ari kaula? Ceuk ading bari mureleng ka ponggawa. Nu jangkung badag tuluy ngareret ka nu duaan. Wontong gugup kaula moal naon-naon ka anjeun. Ngan rek nanya wungkul ari anjeun naha bener nu ngaran ading, jeung rek ka mana los-los ka dieu. Eta ponggawa nanya bari neuteup panon jiga nu hurung cahayaan. Bener kaula mah ading narek laon kitu? Syukur kaula aya perlu, hayu tuturkeun ka dieu. Eta ponggawa ngajak ka ading siga nu geus wawuh lila. Ading teh heraneun terus nuturkeun ka eta ponggawa da puguh hayang nyaho kana maksudna. Ari nu dijugjug teh hiji wawangunan nu leuwih gede barang geus tepi kadinya ading colohok bengong lantaran yakin eta teh hiji karaton. Alah, aya di mana aing teh nya? Lamun aya karaton, wah di nagara siluman ye. Cilaka aing atuh. Ceuk hate ading bari tuluy ngalengka. Bari tuluy neuteup ka eta wangunan panon neges-neges kaayaan di dinya tapi sukuna mah terus ngalengkah nuturkeun ponggawa. Bus ka hiji rohangan di dinya geus nyampak hiji raja. Nu digigireunana aya prameswari meuni ginding. Calik dina kursi gading gilang kancana atuh ading meuni colohok bengong. Asa teu percaya kana tetempoanana. Lantaran Nyi Putri teh jiga nyinining malah panon melong ka manehna. Ai nah geuning bet jiga nyinining ieu teh. Ceuk ading dina hatena. Bari colohok bangun teu percaya ponggawa teh keheuleun. Da manehna geus diuk meuni meneko bakat ku hormat naker, sedengkeun ading teu dongko-dongko acan taya kasopanan teu daek hormat ka raja. Manusia, kunaon sia teh nangtung wae diuk atuh. Cenah bari molotot ka ading. Gek ading diuk jiga teu malire kanu nyentak, tetep molohok ka Nyi Putri sarupa pisan jeung nyinining. Hei ponggawa, mana manusia nu ngaran ading? Ceuk rajana. Ya Gusti kaleresan, aya nu menakan di perjalanan. Mangga ayeuna nyangakeun ka gamparan.
badai di kumaha pilih badai dipencit acan pi badai dibakar kakang metumal mangga nyangakeun cek eta ponggawa dari pisan malah bari jeung nyemah puguh we ading meni molotot bakat kureuwas sabab dirina marek dipateni ku eta raja jung nangtung sarta unur-unuran jiga rek kabur kurang ajar sia teteh lah aing diasup ka negara setan ye cek hate ading bari tuluy taki-taki pikeun ngajaga sagala kemungkinan tapi raja anu ngaran Roro Dekok ngagupayan bari seuri reka mana baraya sok di dieu atuh di dieu ye da moal dipencit atawa dibakaka kaula mah butuh ku tanaga anjeun kitu cek raja ading tenang gek diuk bari nanya rek naon atuh ka kaula teh kasar ayeuna mah ngomongna kieu manusia kaula boga putri anyar rek dijieun permaiswari di negara tapi tacan kersa dikawin ku kaula sabab bayang tepung heula jeung nu ngaran ading ti lemur Cibonteng cenah mah manehna teh lanceukna nah bener atawa henteu cek raja bari mencro bener kuring lanceukna rek naon atuh jawab ading bari malik nanya lantaran nu diteangan aya di dinya hayang kanyahoan lalakona kieu isukan kaula rek kiwin tapi putri hayang dihias ku jelema nu ngaran ading tah kitu cenah kumaha maneh sanggup ading sanggup lah irang ngahirasna ading teu panjang mikir manehna geus biasa neguh kana maksud putri tang tuker tatahar sangkan bisa kabur sakalian ayeuna sabab engke pas sore rek diayakeun heula pesta di negara lamun anjeun sanggup hayu urang ka jero jeung kaula jeung putri mangga sok ngiringan jung ading nangtung manehna teh teu ngarasa kagok malah mah geus gararetek hayang geura ka jero karaton rek buru-buru nanya ka nyi putri naha bener atawa henteu yen eta nu ngaran Nyi Nining waktosna disee para mitra